Urang jeung urang, karya Ayoga Suara. Mun urang jeung urang, pagirang-girang tampian, patonggong-tonggong, nu temah naba selingsingan paham, nu hareup disangka goreng, nu ilas disangka ria, nu babakti disangka dengan bati, pikeun kahirupan pribadi. Mun urang jeung urang, silih asa, silih asih, silih asuh. Dina ngulik aji pangarti nu suci, nguntut ilmu pangaweruh nu luhung, ngasah pambisa ngolah daya. Pikeun jung si kahirupan, marganing utama nu dipamri, nagri nanjung apanjang apanjung, murah sandang, murah pangan. Gemah ripaloh jinawi, gunung-gunung cor-cor herang caina, maplak pasawahana. Mun urang jeung urang, kedalisan dina ati nu wening, kedal sorak ku balumbang rasa, sejak kumanya geus nepi ka mana, nyungkemkeun acining atika lemah cair.